menguak tabir kisah hingga fakta sejarah makam Jambu Handap. Ini ternyata di sini tulisannya tulisan Jawa ya, Jawa kuno ya. Ini sekitar tahun berapa ini ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya berada di salah satu warga yang berada di Dusun Bojong, Desa Bojong, Kecamatan Parigi, Kabupaten Pangandaran. Tim Harewas Bojong mendatangi seorang warga yang bernama Bapak Ceceng. Bapak ini adalah seorang warga yang menjadi juru kunci makam Jambu Handap. Nah, saya langsung bisa menanyakan bagaimana sejarah makam Jambu Handap ini, karena ini bagian dari sejarah Desa Bojong, Kecamatan Parigi, Kabupaten Pangandaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten panginten aki ya abi ngawagal waktos lah panginten dina sela-sela istirahat. Abdi panginten di tim Harewas Bojong maksad hoyong kuninga kumaha sih sejarah makam Jambu Handap ieu ki, sehingga mungkin sadaya jalmi teu acan terang karena sejarah Jambu Handap aya di dusun Bojong ieu ki. Tepangkeun heula aki nami aki saha? Bapak Ceceng. Siswa sabaraha aki? Kepala 7 itu kepala nama juga. Kepala 7 ya, atau sepuh berarti nya Pak. Langsung wae panginten aki kumaha sejarah tiasa disebat makam Jambu Handap, teras naon sih anu kedah dimumule ku pihak panginten khusus warga Desa Bojong, umumna panginten sadaya anu terang karena silsilah makam Jambu Handap ieu gitu. Ya panginten sakadina singkuring we lah dalam asal usulnya mendetailnya gitu. Dan sahur pun bapak memang kawitnya kan disebutkan Mbah Kedeng Mataram teh asalnya di Mataram. Namun seueur balasna anu pribumi mah di dieu anu dua. Dan di Lebet Sawu aya makamna tertiu. Oh, di Lebet makamna teh aya tilu paesan. Anu dua katurunan aki. Anu hiji mah panginten di Mataram. Anu hiji teh Ki Gedeng Mataram tadi. Ki Gedeng Mataram teh disebut itu anu asli nama namanya teh Mbah Sabdajaya. Disebut Mbah Gedeng Mataram teh di media ayat pribumi 2 dan tentu sareng anjeunna di Gedeng Mataram di Gedeng. Sejarah janten nami Gedeng Mataram teh tadi kan aya tilu unsur anu naon aya unsur pribumina 2 di Gedeng Mataramna hiji tah muncul ngawitan lanihan panggilnya janten Gedeng Mataramna kumaha tina kawitna bersatu. Anu tilu jadi satu ke saperjuangan. Ya, sadaya lagi gaduh nami eta teh. Anu dua di dieu nu keturunan abdi nyaeta Mbah Sanupati. Terus anu kadua Mbah Sukapati. Nah, janten ngahiji sareng Mbah Sabdajaya eta Mbah Gedeng Mataram teh. Itu tak kawit nama.
itu anu dua mah asli keturunan ti aki di dieu nya. Asli pituin bojong. Abdi kan kantos ninggal kayaknya ka makom jamu hanap eta pamit telepat itu kan aya tilu paesan. Di luarna aya geuning Ki. Tah eta teh seueur da kapungkur mah eta teh karuhun urang mudah-mudahan da kapungkur mah cara samana ge. Saung sepuh nu maot jeung bedahan teh dipendemna di dieu di jamu handap. Jadi seueur eta. Eta mah karuhun sekali dieu. Tapi di pamit telepat mah di luar saung. Terus Aki perkawis Ki Gedeng Mataram nya. Aki tiasa langkung nyarioskeun silsilah kawitan kaitan sareng sejarah kepemimpinan zaman kapungkur panginten Ki. Kumaha bae manawi eta Ki tapak kilas anjeunna aya di daerah Bojong. Tah eta teh kapungkur cenah di Bapak. Eta teh asal usul nama janten lokasi eta teh Padepokan. Asal usulna gitu. Da cenah gitu. Kapungkur pisan mah aya langgar. Langgar teh jadi itu Masjid Ali tina. Ada mah nah lajeng didinya saatosna tos dirancang tah ku tiluan teh aya nu nyerobot tempat eta teh langgar teh di tempatna teh pokona mah langgar mah geus paling dieu anda mana anu nyerobotna nyaeta ti Sukapura. Nah didinya mah mun cara urang mah mun sidang gitu kita ayeuna namanya sidang ketika dia tarung tah pojok kalau dengan sejarahnya ya tarung antawis Mbah Gedeng Mataram saring anu ti Sukapura duka yang naon tah. Tapi lami-lami damun baheula mah zaman sakti zaman kagagahan margi aya cirina ayeuna da kapungkur mah sawah ti kawitan ti payun saung eta teh dugi ka lemur jemblongan tadinya sawah teh dikarancang ku lombang. Janten dina tarung teh si musuh lebet bumi muncul di udang terus tah sejarahnya gitu. Nya alhamdulillah hasil Mbah Gedeng Mataram gitu. Dina pertarungan eta teh gitu. Nah, janten tiasa ngaduduki lantaran menang dina perangna gitu tah. Disebatna ge cenah baheula mah eta sawah teh sawah nya karamat pasawahan kapungkur mah ditelahkeun jamu handap teh tanggal jamu bubulak eta teh baheula cenah kitu disebatna ku urang Mataram disebatna jamu endep. Kulantaran ayeuna di tanah Sunda di jamu handapkeun we. Ini pemirsa jadi awal nama jamu handap itu berasal dari bahasa Jawa jamu nep ya jamu nep. Ternyata kalau di Sunda itu menjadi jamu handap. Lanjut Ki, tadi kan aya langgar atau napi aya tempat anu janten rebutan kekuasaan Sukapura sareng jamu handapnya. Posisi lahan eta teh anu ayeuna di makaman atau napi di palihan mana Ki? Tah eta teh kawitna kapungkurna eta anu dibedah di janten sawah kan paling dieuna pasirnya pasir putih belah dieuna di kulon pasir di wetan pasir di kadana pasir jadi ngababakan di dinya teh
seueur murid-muridna anu disebatna ge padepokan di dinya teh. Janten seueur murid-murid yang Gede Mataram di dinya yang ada mah belanggar gitu tah. Nah ayeuna ge cai lagi aya tah, dugi ka ayeuna ge masih gitu. Saatosna ti Sukapura kalah teh, nah dugi ka ayeuna ge cenah gitu di dalam batinna janten persahabatan. Itu ya kan tadi nama di Sukapura teh ngirimkeun surat tadi sejarahnya ya warga ya. Jadi itu bahkan kuring teh jadi mengalah lah ngirimkeun surat. Ari ngirimkeun surat di situ dibawana ku Papatong. Nah si surat teh sok dipasikeun ka yang Gede Mataram. Dibalesan ti dieu nyata dibawana ku Kuntung. So, antawis Papatong sareng Kuntung mana anu bernyawa. Nah, begitu Papatongnya kalah deui bae. Dan dibalesanana dibawana ku Kuntung ti dieu mah. Nah, nya ti ditu mengalah ka dieu na tamu. Nah, ayeuna tamu ti dieu heula nu tamu. Nah, saluhur Bapa mah ka ditu ka Sukapura na tamu. Ari di pasihan cai teh cai kopi cenah gitu duka teh lah baheula janten bade di teh ku yang Gede Mataram kajunjung sareng mejana. Nah aduh cenah ieu bener-bener masih kena ilmu cenah mah ieu. Nah panggil ti ditu ka dieu biasa teh da persahabatan maksudna mah dari ele di dieu di sumuhanna teh dipanguncitkeun hayam. Biasalah nyamu biasa begitu cenah ge gitu dina sejarahna. Pas eta si angin bade diuyup teh kongkoromo. Hayamna teh eta bukur angin teh kongkoromo. Eleh deui wae tah. Mungkin aya naon gitulah. Aya kabiasaanana lah yang Gede Mataram gitu kawanina. Nah, dina sejarahna gitu. Tah dina saatosna orang patilasan tarung teh ku karuhun paling dieu teh dibedah janten sawah. Janten sawah tah. Ieu kumaha ieu aya udah teu aya jang nyanyianana ke cenah kula arek nyiptakeun landak putih. Nyiptakeun landak putih kita ngorowot eta pasir supaya kaluar cai. Alhamdulillah dugi ka ayeuna cai ngalir tah. Jasa na yang Gede Mataram kan. Ti makam kapal di mana sih? Kapal di wetan. Rasa pendik paling aya 10 meter. Pokoknya pasir di kolowot. Keluar kan. Oh janten sasakala eta aya susukan solokan teh. Oh non. Awalna memang sejarahna tina landak putih. Tina landak putih. Dugi ka ayeuna alhamdulillah biasa karaoskeun ku urang gitu. Oh, nyata we eta mah aya gitu. Buktosna jadi seimbang sareng sejarahna gitu. Aya buktosna gitu. Di lajeng ki tadi kan aya tilu puserannya kinya. Di antawisna aya keluarga Arki anu memang dimakamkeunana di dinya. Tapi kan sapalihna itu di luar. Nah, anu dua anu tadi kasebat turunan ti Aki manawi eta teh bentuk pengabdian ka Eyang Gede Mataram atanapi sapertos kumaha? Ya anu dianggap pokoknya ka Eyang Gede Mataram. Anu tos kabaul sadayana eta tilu teh. Ya dianggap pokoknya janten upami urang usul teh ka ditu atau balik kawasul atau kumaha bae. Anu dianggap pokok eta Mbah Sabda Jaya. Nu tos kecakup sadayana. Ya ari abdi mah saresna mah pakai turunan bungsu. Aki teh. Oh, jadi turunan Eyang Sutapati. Tah
iwatina iya tina solokan terus tadi bebedahan gitu nya sawah aya nu sanes peninggalan sejarah anu dugi ka saat ayeuna masih keneh aya masih keneh karaoskeun ku masyarakat khususna masyarakat Desa Bojong manawi aya hal peninggalan sejarah naon deui memang aya ari buku-buku nama peninggalan orang teh buku nyata sejarah keramat namun abdi teh acan tiasa maca mari aksara teh aksara Jawa Bukun. Oh berarti itu peninggalan di yang Gede Mataram. Dugi ka ayeuna bukuna aya? Aya. Oh ini pemirsa ternyata ini adalah sebuah temuan mungkin bisa disebut temuan sejarah yang ternyata kalau dihitung dari masa dari waktu ini berapa puluh tahun ya mungkin ratusan tahun tapi ada sejarah yang sampai hari ini bisa dibuktikan dengan adanya buku yang ditulis oleh Ki Gedeng Mataram ini ya. Ini sangat menarik sekali. Nanti kita kupas lagi terkait dengan buku. Nah, Ki, di samping buku, ya, di samping buku anu tadi masih aya kene, aya peninggalan sejarah naon deui? Ya anu pernah mah hiji eta bukuna kapungkur kidul Bapa di Cepengna terus poci mohon duka mah poci mah duka peninggalan ya kepenang lain di Karamat mah kukun Bapa kapungkur poci teh malihan kapungkur aya Haji Ado di Kalipucang cenah anjeunna sataros cenah aya bagian anjeun cenah di Karamat jamu handap. Tapi ternyata aya poci di dinya acan dicanda kubur Bapa dibawa ku kumanehna ka ditu. Kumaha akibatna gering tah teu katermaan. Ngan mana ti dieu tah da urang kami jeruk. Anu cenah si Ado ieu buat tina ieu lain bagian wani-wani mawa cenah. Ditekan mana cenah do lamun mangnya bare tukur ngendong di Karamat jambu anak mawa poci bisi lain bagian mana pulangkeun teh sanggupkeun mah anu ari pulangkeun alhamdulillah jika nu nama anu giung Pak Jojo cager sapada harita tah ku syariat ngawihkeun eta poci oh biasa di ais bae pulangkeun nalika dieu tah kitu ayeuna ge aya kene ado di Kalipucang. Posisi pocina di mana ya? Di dieu. Aya. Oh berarti aya poci, aya buku. Aki tadi bukunya abdi penasaran ku buku, maksud penasaran deh. Posisi buku nate masih keneh utuh. Ya. Dugi ka saat ayeuna maksud teh upami dibaca memang tiasa kabaca keneh gitu. Ya upami anu tiasa baca memang kabaca. Kapungkur aya mahasiswa di Jogja malihan tadi do. Dia saya kan Pak Musyad ke kanjung malah. Eta mah mung di kamera ngumpul anjeunna ku anjeunna. Tapi ternyata saurna aya di berita ieu cenah ieu mah sejarah Aji Saka. Padahal mah sade tuh berarti geus mahiwalnya. Makanya eta ahli sastra jangan bisa maca. Angger teu bisa cikuring eta. Bisa maca. Gitu tah. Aya poci, aya buku, terus manawi aya hal anu sifatna di alam seperti tadi kan aya saluran kan. Saluran eta kan abdi nu meteran ya kinya ayeuna sejarah saluran anu tangtos eta kan ketika Ki Gedeng Mataram ieu ngadamel eta saluran tangtos aya fungsi bahwa itu kanggo lahan pertanian, kanggo kahirupan uripna jalmi utamina panginten aya di Desa Bojong. Nah,
iwal eta aki aya tempat-tempat lain anu hubunganana sareng makam jamu handap aya teh Ki? Di Cikalong saurna aya. Terus bukti di bulan masih kena nyambung. Gitu. Sadayana kita di Mataram. Anu ayeuna penghuni di Jawa Barat teh salah satu di Mataram sadayana ge. Iwati keturunan Eyang Prabu Siliwangi. Nama khusus di Jawa Barat. Yang upami ayeuna pada hoyong terang bade di tadi canak buku gitu. Pemirsa, bagaimana nih? Kita lihat langsung ya bukunya. Kami hanya bertujuan untuk membuka sejarah, karena pada dasarnya kita harus tahu sejarah bagaimana Indonesia desa ini terbentuk. Tentu ini hasil jerih payah dan dari pengabdian terdahulu karuhun kita yang tangkes. Biasa Aki abdi nyuhunkeun widi ka Aki, abdi hoyong ningal panginten bentuk buku atanapi anu aya janten peninggalan sejarah supados kabuktoskeun yen ini betul-betul sejarah nyata gitu. Biasa enggak? Bantu. Oke pemirsa, sambil nunggu Aki Ceceng ini membawa buku, kita jangan lupa sekali lagi, jangan lupa sejarah. Hal apapun yang kaitannya dengan sejarah, kita jangan lupa. Ini bagian dari kegiatan Harewas Bojong untuk membedah bagaimana sejarah desa Bojong terutama, dan kedepannya mungkin kaitannya dengan sejarah desa Bojong bukan hanya di sini. Tadi disebutkan oleh Aki Ceceng ada makom atau ada situs lagi yang kaitannya dengan Ki Gedeng Mataram ini. Jadi saat ini saya berada di Aki Ceceng. Saya ingin tahu sejarah jamu handap ini. Nah, ini pemirsa buku ya. Ini merupakan buku karya tulis dari Ki Gedeng Mataram, dan ini ternyata sudah ini ya, sudah mulai lapuk. Ini ini jilidnya, sehingga buku ini, tapi kalau dilihat dari media atau dari tulisannya ini masih utuh ya, ini masih utuh, tapi sayang nggak bisa baca karena ini tulisannya mungkin bukan tulisan zaman saya sekarang. Ini kira-kira ini ada berapa lembar ya? Banyak. Ini ada di bawitan padepokan di dunia ada mah kan sejarahnya kan ada mah eta teh kutiluan ada mah di teh anu saurang nyiptakeun bahan kertas, anu saurang nyiptakeun bahan mangsi, anu saurang deui gagang kalamna gitu. Iya bahan kertas cek dina sejarah ieu bapak bubur maca, kamu tiasaeun maca. Tina kapuk. Iya teh. Mohon sok geus ngalian kan mawe tah. Oh iya betul pemirsa. Ini ternyata dari bahan kapas dia. Kapas. Ini
kalau kita perhatiin ya lebih detail lagi, ternyata betul ini bahannya bahan kapas. Kalau kami di urang mah randu kumaha? Kapas sareng kapuk randu mah benten. Oh, benten. Ki lebetna ieu teh seratan Jawa atau Jawa, mau dia aksara Jawa namun. Jawa ya. Teu aya upami dina aksara mah teu aya pang JE, teu aya pang Jawa, Arab gundul, nu tah ieu sami. Gundul eta teh margi langgan tiasa maca. Masing ahli sastra ge. Ini ternyata di sini tulisannya tulisan Jawa ya. Jawa kuno ya. Ini sekitar tahun berapa ini ya? Sehingga ini butuh keahlian, butuh keilmuan untuk membedah semua tentang sejarah jamu handap dalam buku ini. Ini alhamdulillah ini udah diperlihatkan ya. Selain buku ini tadi ada ini poci ya. Sigana ini poci terus Cina lebih ke Indonesia terus palihan dia. Nah ini pemirsa, di samping buku ternyata ada peninggalan sejarahnya juga, yaitu sebuah poci ya. Kalau sekarang mungkin apa ya, tempat air minum ya, tempat air minum. Ini bentuknya seperti ini, dan ini kebetulan juga sebagai peninggalan sejarah. Nah kalau dari dilihat tekstur pocinya, kalau tadi Aki Ceceng bilang bahwa poci ini sudah zamannya sudah mulai ke sini gitu ya, berbeda dengan halnya dengan buku. Kalau buku mungkin agak lamaan, tapi kalau untuk poci sejarahnya ke sini ya, Cina. Jadi paling lama di buku. Ini ada tutupnya pemirsa, dan ini unik sekali ya. Ini tentu ada makna-makna tersendiri terkait dengan variasi poci seperti ini, karena kalau saya lihat sambungan di sini aja, ini kan nyambung ya dari sini ke sini, tapi tidak kesininya tidak ada sambungan lagi. Tapi entah ya, saya juga nggak tahu persis sejarahnya seperti apa. Yang pasti ini adalah barang peninggalan sejarah yang tentu harus kita ingat terhadap sejarah-sejarah pengabdian beliau dalam membuka terutama lembur atau desa Bojong ini. Di samping ini ada lagi nggak? Saya dari itu tapi kok gimana iya berarti lu sarang dia nya upami dikumpulkeun mah anu dipasikeun ka Pak Karno oge tilu ka Pak Karno. Kasih Karno. Sakedapi sate acan nabi ngabedah ka Pak Karno nya. Nah ini pemirsa, ternyata ada keris ya. Ini keris peninggalan sejarah juga. Di sini keris mungkin bisa dibuka Ki? Yes. Ini seperti ini pemirsa, ini bentuk keris ya. Kalau dilihat dari media kerisnya juga sangat lama ya, sampai ratusan tahun. Nah, Aki tadi kan nyarioskeun aya kaitan sareng nami Pak Soekarno. Pak Soekarno maksad hadir atau napi nu dipasikeun ka Pak Soekarno itu kumaha manawi sejarahna?
pasukan teh sauna gitu anjeunna cenah terlibat upami zaman ayeuna mah di diberi kritik ke mahasiswa aku mah sanes mahasiswa tapi ternyata anjeunna memang gitu terlibat mah tapi anjeunna sakaramat sakanah Jawa anjeunna di angge panyingkuran pasukan teh nah di nama di istana nama anjeunna teh kan sauna terus maot nah margi saurnya sejarahnya teh di teang ka istanana di Bogor ang kamar anu tujuh teh aya sadayana pasukan teh anu mana nu asli na gitu padahal nu asli nama di dia di Jamuhandap di Jamuhandap panglamina teh pokoknya nama di Jamuhandap kenging 20 dinten 20 minggu di Batu Hiu mung sadinten sawengi kantos di Batu Hiu oh dina waktos eta teh Pak Karno dina waktos kejadian eta teh ternyata musalaresna asli nama beliau aya di Jamuhandap gitu. Salami 20 dinten 20 wengi. Tadi kan Suraki aya di kamana itu ka Batu Hiu nya. Batu Hiu. Di Batu Hiu mah mun sadinten sawengi. Posisinya di palihan mana? Di kapan aya saung karamat. Oh, di pasir kan. Tadi dicoba di Sembah Agung di Pasuketan di Bilang. Nah, ini nama rada lami cenah aya ti ulunina. Anu paling leuweung-leuweungin nama di Jamuhandap. Di Jamuhandap. Kapungkur sasa eta ge masih kene ku awi. Da malihan nyimpen mobil nage, mobil sedana teh aya nu kuningan dina emper bumi nama Eli. Eli eta anu pas maot. Di naon tah? Mang Eli geus putrana anu waspada gini. Nah, Eli eta. Di timu. Dina nyimpen mobil sedan. Tapi teu aya nu uningan. Di kamulang. Ya. Untuk kami saling etak mah paninggalan dia yang dari Mataram teh paninggalnya genep. Genep. Di tilu. Manawe anu dipasikeun ka Pak Karno waktu salita bentuk barang model kieu anu hiji besi kuning, anu hiji deui keris, anu disebat saku jagat, anu disebat Wahyu Cakraningrat, keris sami eta oge namun gambar Semar. Pondok kan. Nya kan anu disebat mah pusaka desa Bojong. Maksud pusaka desa Bojong teh upami aya nu janten pamimpin di Bojong teh kedah eta nu nyepeng. Itu misalnya eta teh kerisnya bentuk keris sapi jagat aneh Wahyu Cakraningrat. Wahyu Cakraningrat. Ternyata pemirsa di samping ada sejarah peninggalan terkait dengan tadi adanya irigasi dan yang lainnya, ternyata ada sebuah keramat yang memang peninggalan itu harus diturun-temurunkan. Tadi ada yang namanya keris Wahyu Cakraningrat. Eta ki dugi ka ayeuna aya teh kieu teh keris Wahyu Cakraningrat teh. Lumawi tadi kita geus dicarioskeun nuju Pak Kepala Kampung Pagolongan ini. Dan dugi ka ayeuna mah teu ieu nya. Teu ieu bae teu muncul deui. Puguh bae istilahna da kapuguh da. Memang Bapak kapuguh kan desa hiji ka Cibenda. Bade dipasikeun ka Paku Yahaya Subi. Anu aya bae di dieu nyata ka Pagolongan, Pak Budi.
terus diamanatkan ke Paudi oge kade cenah ieu lantaran ieu mah lain barang pribadi tapi barang sahan jadi pimpinan di desa Bojong eta nu nyekel. Oh ya pemirsa, ternyata desa Bojong ini merupakan desa induk yang dipekarkan dengan desa Cibenda. Itu kira-kira tahun berapa itu pemekaran desa Bojong sareng desa Cibenda? Mana aki ngalaman gitu. Lalu bisa barahan ya, bisa 80-an gitu. 80-an. Oh janten kapungkur mah desa Bojong. Desa Bojong. Cibenda teh. Oh paingan aya BRI Bojong. Tah, ini. Oh, sasakala BRI Bojong kunaon abdi nyatos emot gitunya. BRI kok aya di Cibenda tapi disebat BRI Bojong. Oh sasakalana teh memang kapungkur mah ngahiji ka ditu teh Bojong gitu. Bojong mah kapungkur nu kasohor teh Bojong Cibenda oge. Nuju waktos nuju eta ngahiji sareng Cibenda kapungkur Bojong sabaraha dusun? Bojong sadusun. Bojong, Karangangka, Sucen, Patrol, Cibenda. Anu dua desa ayeuna teh 5 dusun. Kapungkur teh. Desa Bojong dulu teh aya 5 dusun. 5 dusun. Ya, pemirsa itu mungkin ini adalah bagian dari sejarah Jamu Handap dan tentu masih banyak cerita lagi yang belum terkupas, tapi nanti bisa di episode kedua. Ya. Ini alhamdulillah ini waktu hatur nuhun Bapak ya waktosna panginten abdi di tim Harewas Bojong tiasa minimalnya terang karena sejarah Jamu Handap supados pami saur sepuh teh mah teu pareman obor. Nah, ini lagi ya, ti abdi. Hoyong di ubingakeun ku urang desanya. Bilih di antawisna mari zaman ayeuna mah ya zaman begitulah. Sakurang loba anu ngabingakeun. Di antawisna budaya Jamu Handap teh kapungkur nuju patilasan tarung di damel sawah, dibedah ku karuhunan paling dieu, tapi nangkana hiburanana teh sok nganggo ketuk tilu. Nah, padi upamina ayeuna ka ayeuna-keun di antawisna aya hiburan di Jamu Handap ketuk tilu lamun cek bahasa dieu mah cenah mamarung kitu nya. Nah, bilih da kedah aya izin kan di desa. Nah, ulah disaha-saha upami aya model gitu kan. Berarti di samping aya keris sanes kanten aya budaya anu dilahirkeun nu waktos harita di zaman eta kinya nyaeta budaya mamarung. Tah budaya mamarung eta tujuanana nu waktos harita kumaha mamaruh? Kapan lamun istilah urang mah lamun cek jamarena mah syukuran. Dumeh ieu anu entah diangget tarung di damel sawah teh janten terus be hiburan tah mencek urang mah memarung enan syukuran cek ayeuna mah ya biasa cenah kapungkurna gitu saat berem ketukin teh tumpeng ge sabaraha puluh mah tumpeng gitu tah syukuran teh baheula cenah kapungkur teh janten tilas patarungan eta teh dijantengkeun sawah sehingga eta sawah tiasa digarap ku masyarakat. Kapan eta mamarung eta dilaksanakeunana saatos panen berarti. Atanapi tandur. Tandur. Malihan kapungkur mah ada aya pisaungan gede cenah di Jamu Handap pisau Jamu Handap teh. Janten zaman tandur baheula mah diundur sahan pangheulana nepi ka sisi galeng langsung ibing. Terus aya di dinya tenaga terus kumpul teh. Nah yaga jeung rombeng jeung nanaonan gitu tah kumpul cenah.
Tah kaitan sareng mamarung ki nu aya tradisi seninya di lebetna. Tangtos kan aya gamelan anu tadi sore aki kan aya ronggeng ya. Terus aya ketuk tilu. Tangtos kan aya seperangkat atanapi gamelan anu di anggona ki nya anu di digunakeunana gitu. Eta aya keneh ki. Terus dilebetin ke museum, taruh stereo Pak Haji. Ternyata pemirsa ini bukan hanya saja situs atau kebudayaan yang dilahirkan dari Jalmu Handap ini, dan ternyata sampai hari ini barang bukti atau barang yang dipakai di zaman itu ternyata masih ada. Berarti gamelan anaknya masih kan yang ayah? Masih, paus ya pilih lagi. Kenal nama, dan kemarin itu kan terus anu nyepeng kapung terus ayah, si kenal nanti bukan di mana tak, malah jauh anu wilayah eta kulungna, kependangan di Cikalong na los. Yang nuju paku ikin hajatan teh. Yang paku itu udah dijual kulit jam mulitan kendang itu udah kapangi di kulungna. Cina moal ada yang dipakai mah gitu. Ya dugi kain setelah didamel ku itu ku kunjuk putaranna gini. Wawan. Nah, eta di mulitan kulitnya di kubu. Buruhan kubu karena pokoknya jadi betul kuring malah. Eta kendangna di mana ya? Ayeuna kendangna di Bojonggori di turunan Mangdian, da kapungkuran anu terakhirnya pengkendang eta teh Mangdian. Ayeuna pami dibutuhkeun mah da ka Pak Haji ge kitu, pami dibutuhkeun ku urang Jalmu Handap bayana bade kamu teh lah. Mangga kendang gitu deui. Da kamari ge biasa kendang aya di Bojonggori teh acan diteang ku abdi ku itu tadi kurangkeun. Saya beja mah jadi gini tadi teang kendang keun belangke dipake. Ada bisi kuburit. Oh ya pemirsa, ternyata seperangkat gamelan ini ternyata komplit ya, ada goong ya goong, terus kenong tilu. Yang disebut ketuk tilu itu berarti ada kenong tilu, ada kenong tiga. Jadi iramanya ketukan tilu ya gitu. Nah berarti alhamdulillah kinya ayeuna kan ternyata pembuktian sejarah Jalmu Handap itu jelas nyata. Sareng buktos peninggalanana oge sampai hari ini aya. Anu abi yakin lebih detailna eta sejarah saupami tadi tiasa maca buku iya bagiannya. Berarti kan lebih kunci atau nanti lebih detailna bagian aya di buku iya. Aya manawi aya nu dicarioskeun deui kaitan sareng sejarah Jalmu Handap anu teh acan kauningakeun. Nya tina budaya eta we lanjutan nama teh. Dan kalau kanggung kapungkur dina syukuran teh manggil pangayaganana ge nya eta anu disebutkeun Aki Laksadipa. Terus anu disebut ronggengna nya eta Nyimas Bagem. Tah upami saur Pak Haji Yusuf mah da asal nama eta teh anu disebut Nyimas Bagem teh asal nama di Wilayadis. Di panganan anu kapingna cenah sauna carogena teh maotna ku bajak laut. Bajok. Bajak laut. Jadi eta eta Wilayadis teh mendamel siasat hayang Maruspati eta ka bajok-bajok. Tadi kan aya gamelan ya, di lobetna aya borong, aya tentang. Terus aya ronggeng gitu. Aya teu sana sejarah Bang, dan aya peninggalan mun raksukan ronggeng gitu anu dugi ka saat ayeuna
tersimpan rapi ayat teh. Jadi itu sadaya-sadaya. Di museum. Oh, ya. Ternyata bukan hanya gamelan, pemirsa, ternyata dari mulai sisi pakaiannya saja itu terawat rapi sampai hari ini masih ada. Masih ada. Ya. Jadi oh ya, pemirsa, tadi Aki Ceceng ini berharap dengan adanya sejarah Jamu Handap, terutama mungkin ke pihak terkait, mungkin Pak, pemerintah desa, pemerintah yang lainnya bisa melestarikan dari sisi makam itu sendiri, ya, dari sisi budayanya, dan mungkin dari sisi barang sebagai peninggalan ini juga harus terawat dan harus terperhatikan, terutama mungkin yang sampai hari ini kadang sering dilakukan oleh masyarakat khusus Dusun Bojong, yaitu budaya memarung. Memarung ya? Memarung. Ya, budaya memarung yang pada dasarnya, pada intinya itu merupakan bukti syukuran, ya. Tapi tadi sejarah mengatakan setelah nandur padi. Nah, ini kan budaya ya. Jadi mudah-mudahan Aki dengan Aki ngainformasikeun sekelumit sejarah Jamu Handap. Abdi panenten di Maharewas Bojong biasa ngartos karena sejarah leresna sejarah Jamu Handap. Kita menawi aya nu didugikeun deui Aki. Ya, panten dugi kadinya panten. Manawi harapan Aki sakedik kanggo ieu buku ki nya. Tantos kan saur Aki kedah leres-leres jalmi anu tiasa pami saur dina ieu nganapsirkeun, ngajelaskeun, macakeun atawa ngartikeun ieu buku, sehingga sejarah ini harus tersampaikan dengan benar, kan gitu. Manawi sejarah sanes sejarah harapan Aki terhadap buku ieu anu tantos kan namina Yuswa Akinya, namanya Yuswa kan urang keterang. Minimalnya Aki aya hal anu didugikeun ka putra Aki, ka nu sanes, keamanatan atau napi kahoyong Aki terkait barang-barang atau napi buku anu tos aya di Aki, hoyong Aki kumaha manawi? Ya, barang-barang itu memang turun-temurun. Namun ayeuna abdi tos boga dua ayeuna sekeserer abdi teh. Datang sareng adina di Bandung. Duka ka mana ye ke ayeuna turunna ilhamna teh gitu terus aya abdi gitu. Duka ka adina dua ka lanceupna. Jadi tapi ayeuna anu sarada cerdas muli karena kakolotan mah ayeuna adina di Bandung. Oh, duka eta. Duka di ilham duka ka mana gitu. Mana tuh upami ieu mah nya panten anu paling dimohonkeun ku Aki mah terkait sareng tadi budaya memarungna paling intinya. Da tujuanna mah panten syukuran urang ka Gusti Allah, panten urang tos dipasihan kanikmatan, dipasihan kesehatan, dipasihan rezeki, mudah-mudahan halal gitu, panten kanggo nganafkahan keluarga urang. Intina mah panten kadinya mung nu waktu harita cara nu berbeda tapi tujuanna panten sami-sami keneh ka urang kanggo syukuran ka pangeran gitu nya. Pemirsa, mungkin dicukupkan sekian dulu tentang menggali, membuka sejarah atau sekelumit sejarah tentang situs makam Jamu Handap yang berada di Desa Bojong,
Kecamatan Parigi, Kabupaten Pangandaran. Kami dari tim Hariwas Bojong mengaturkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.